Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Rohbiyah atau napi syarah Rohbiyah bagian halaman 15 hancakna babu ashabir rumi. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ashabir rumi ari ieu eta bab nyaritakeun pirang-pirang anu ngabogaan purud saparapat. Warub'u fardu zauji ingkana ma'ah min waladi zaujati man kodemana'ah wa huwa likulli zaujatin au aksaro ma ada mil auladi fi ma kudiro wa dhikru auladil banina yu'tamad haisu tamadnal qawla fi dhikril walad. Warub'u jeung ari saparapat eta fardu zauji bagian salaki ingkana lamun bukti eta tetep ma'ahu sartana itu zaujate min waladi zaujati ari min waladi zaujati ti anakna pamajikan sahaban jalma qod mana'a anu nyata nyegah itu man huka itu zauj. Bahwa sareng ari itu rubu' teh eta likulli zaujatin pikeun saban-saban pamajikan au aksaro hiji pamajikan au aksaro atawa leuwih loba. Ma'a ada mil auladi sarta henteu ayana pirang-pirang anak. Pima dina perkara kudiro anu dipastikeun itu emak. Wa dzikru auladil banin jeung ari nyaritakeun pirang-pirang anak na pirang-pirang anak lalaki incu berarti yung tamadu eta dipake tatagenan itu dzikru kaesu tamadna sakira-kira tatagenan urang sadayana al qaula kana kaul fi dzikril waladi dina nyaritakeun budak. Akulu nyarita kami. Warumu jeung ari saparapat eta fardusnaini bagian pikeun duaan min asnafil warosati ti pirang-pirang asnaf atanapi golongan ahli waris. Fardus zauji tegesna kahiji bagian pikeun salaki ingkana lamun bukti eta tetep ma'ahu sartana itu zauj teh saha waladu zaujati anak pamajikan. Awaladu benin atanapi incu lalaki atau waladu benin atau napi incu anak lalaki laha tetap pikeun itu zaujah anak zaujah maksudnya. Sawaun kana sarwa bae bukti saha waladuha anakna itu zaujah teh tamina zaujiti salakina nu ieu au min ghairihi atawa ti awamin ghairihi atawa ti salianti itu zaujah wa fardi wa fardu zaujati jeung bagian pamajikan awiz zaujati atawa pirang-pirang pamajikan ing kunna lamun bukti itu zaujat eta mutaaddidatin anu bing bilangan ma adamil waladi zauji sarta henteu aya anak salaki awalada awaladi benihi atanapi anakna anak lalakina itu zauj. Sawaun kana sarwa bae bukti itu waladu zauji te minha etati itu zaujah au min goyriha atawa tisalianti itu zaujah. Kulu dalika risakabeh nanugesi caritakan etate bil ijma'i kalawan ijma' likaulihi ta'ala karena ayat dawuhan Allah ta'ala fa in kana lahunna waladun falakumur rubu' mimma tarokna. Fa in kana mangkalamun bukti eta tetep lahunna pikeun itu saha tadi zaujat wala saha waladun budak palaku mangka eta tetep pikeun aranjeun kabeh arubu ari saparapat mimma tina perkara tarokna nu ninggalkeun itu zaujat wa qaulihi jeung lawuhan Allah taala walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum waladun.
Walahuna jeung eta tetep pikeun itu zaujat arumu ari saparapat mimma tina perkara taroktum anu ninggalkeun aranjeun kabeh. In lam yakun lamun teu bukti eta tetep lakum pikeun aranjeun kabeh saha waladun anak. Wa qaulun nadim jeung ari dawuhan kinadim warumu lapar rubu ila akhiril abiat nepi ka tungtung bet aya wali zauji tegasna jeung eta tetep pikeun salaki arumu ari saparapat. Ingkana lamun bukti eta tetep ma'azawji sarta rasalaki min waladi zaujati ti anakna pamajikan sahaman jalma yamna'u anu bisa nyegah itu man huka itu zaud minanispi tina menang setengah ila rum'i kana saparapat. Wahua jengari itu mante etal waladu budak zakaron etal lalaki kana bukti itu walate au unsa atawa awewe. Di dalam yakum di mana-mana henteu tumetep bihi kaitu walate naon maniun anu nyegah minal mawani isabikoti nyatana tina pirang-pirang mawani anu tiheula hatta lau koma sehingga yen lamun tumetep bihi kaitu walad naon maniun anu nyegah kana tabukti naon wujuduhu ayana itu walad eta kaadamihi saperti teu ayana itu walad. Pala yajibu mangkah tengah hijab itu walad azawja kasalaki anis pihitina satengahna itu zawid. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif lapa dua zikru awladil banin yung tamadu ila akhirih. Manahu etari manana itu lafate eta hayasu tamadna sakira-kira tatagenan kami wujudal waladi kana ayana anak pi hajibiz zauji dina ngahijabna salaki minanespi tina menang setengah ila rubi kana saparapat. Patamadna maka tatagenan kami ayadon kalawan deui wujuda waladil ibni kana ayana incu ti anak lalaki wa adami wujudihi jeung teu ayana itu waladil ibni. Lianahu karena saya sunah itu waladil ibni teta kal waladi sapertikeun anak fil irsi dina nampa warisna. Wal hujiba wal hajba jeung din fil irsi wal hajbi jeung dina hijabna wa tasibi jeung dina asobahna. Ijma'an kalawan ijma. Kama sapertikeun perkara qodamna nu geus ngaheulakeun kami hu kana itu ema. Wahalil waladu jeng naha ari budak al-madhkuru anu dicaritakeun fil ayati dina ayat al-azimah anu agung eta yasmulu ngurung itu waladul madhkuro waladal ibni ka anakna anak lalaki hakikotan dina hakikatna au majazan atawa dina majazna jawabanana teh hilapun eta ikhtilaf. Babu man lahu sumun. Wallahu a'lamu bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.